itu apa? Allah taala amma ba'du. Sabada manjatkeun puji kali syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Anu mana alhamdulillah dina ieu saat yang sadayana tiasa rumulung kalawan iradatna. Tur sabab ya saya terima kasih yang sakura wargi. Mudah-mudahan lengkap sampean dalam sadayana aya dina makfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mudah-mudahan kumpul di urang sadayana jeung wasilah karena nagolontorna rahmat Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum kiai jembatan pamungkas alam yang mulia Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Kakula warkina kabar sahabatna kabar tabiin dan tabiin mereka dan saya mudah-mudahan kenging rahmat sinar Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadayana dina ieu saat masih kene di paparinan kasempatan Allah biasa kumpul di tempat anu mana maksudna teu aya sanes sejaneng wonten kacinta urang sadayana ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atuh sahabat we mun urang sadayana sejak nembung kacinta ka Rasul ku ngawaskeun shalawat ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu mana dina ieu sasih kasempatan deui kalaresan sasih anu mulia sasih anu agung sasihna dilahirkeun dina bulan alam Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuna tindak penting urang sadayana ngalaksanakeun kana kumaha anu diperintahkeun ku Allah jeung Rasulna nyatana nyeureukeun shalawat ka Kanjeng Rasul. Atuh ngeceng ka kulawargi ngulem ka wargi-wargi sadayana seja dibacakeun shalawat Nabi di tempat anu mana tujuanana hiji pangendan mudah-mudahan kami kabarokahan amin musina kabarokahan teh ziyadatul khair kami kasayan sae rezekina sae umurna sae kulawargana amin kami tiasa ningkatkeun amal ibadah Gusti Allah. Ieu naon shalawat ka Kanjeng Rasul urang saimkana bae ka urang mah sok sanaos dipaksakeun bahkan saur imam saharani mah sadinten sawengi teh upami nya cinta ka Kanjeng Rasul mah ulah kirang 750 kali tidak pada eungap gitu ya 750 kali pasaminten kangge saha atuh maca shalawat anu ayeuna urang di tempat sehingga diulek kan ulah lepat nganilai ulah lepat paham urang diumumkulung nyaosan pangulengna sohibul bait sejak ngaoskeun shalawat saingkana sanes kangge sohibul bait sanes kangge Mang Ceceng aye itu urang sadayana mangki di mana-mana dibacakeun shalawat di hiji bumi di hiji tempat maka para malaikat ngagedeur maraca istighfar. Maraca istighfar tentang sanes kangge anu kagungan bumi tapi kangge sadayana anu aya di ieu tempat
Jadi aku baca salawat, kamu kurang lain baca salawat 11 kali, 40 kali. Sanes kami saya kulme, kami urang sadaya. Kauntungan nanti, kengen panghampura di Allah, kusabab dipangmentakeun hampura para malaikat. Sedangkan lari pamenta para malaikat, istighfar para malaikat, anu sifatna maksum, diraksa bersih tina dosa, makanya jadi kabul ku Allah, makanya jadi jabah ku Allah. Istighfar kurang mah kadang-kadang malaweung. Geus nama istighfar kurang anu kahiji malaweung. Terus anu kadua teh sanes keur ngaistighfaran dosa, tapi keur ngaistighfaran istighfar anu kahiji kurang mah. Tak istighfar malaikat mah yakin. Sedangkeun anu ngawaskeun shalawat tanpa syarat. Beda jeung zikir. Beda jeung ngawaskeun la haula. Beda jeung bacaan-bacaan anu sanesna kadah dibarengan ku khusyuk. Ari maca shalawat mah teu khusyuk oge, bari mumutan oge, bari malaung oge diganyar. Oh, saja pada diganyar dipang istighfaran ku malaikat. Eta kauntungan maca shalawat ku sabab kaagunganna kang Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atuh mudah-mudahan dina ieu kasempetan urang sarengan ngaoskeun shalawat Fatih saimkana bae teu kasil-sil teuing da kesel. Nah shalawat Fatih mah sakali oge sarua jeung 100.000 maca shalawat salian shalawat Fatih. Kautamaan shalawat Fatih. Atak lamun maca shalawat sakali oge cukup satesna. Sami sareng 100.000 maca shalawat salian shalawat. Ayeuna sakali teh lamun ku sorangan, ayeuna lamun 40 urang 40 kali ngan ari sakali-sakali teh mah manya we menit-menitna. Ulah ku jero. Ulah parek-parek teh. Ayeuna bina deuing. Konyak yakin balu. Era buah hiji wadahan. Dan maca shalawat pagi saingkana minimal 40-an bulan. Anu mudah-mudahan kabarokahanana dilimpahkeun ka urang sadayana. Khusus Pak Mangcecek sekolah wargi kami hendaki kasayan di Allah. Dina ibadahna, buah dina umurna, penyakit ini keluargana, wabil khusus duriah-duriahna, para putri-putrina, daya putraan ya teh, mudah-mudahan sing janten murang kali anu salihah, sing janten kabanggaan anu janten sepuhna, sing tiasa ngabakti ka Allah jeung Rasulna. Begitu aya doi anu diharapkeun anu janten sepuh teh di waktu murang kali anu sare. Rangga dia hada wasul lela ka sabun barokah Rasul. Penyakit itu deui ka karuhun karuhun urang sadaya. Jihad itu di jihad rama anu ke dikhususkeun masing-masing bagi teu apal pemingkataan urang kuring sadayana sepuh-sepuh. Anu lagi tara apal bari anu teuing. Dan khususkeun ke masing-masing dina hadiah anu mudah-mudahan alajinanana mini aki urang sadaya ibu rama ibu sadaya ku barokahna amalia urang anu ayeuna sing ngocor ganjaranana sehingga can tami-tami kasayan alajinanana. Amin Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim.
Alhamdulillah,
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amen.
Thank you.